Terus yang ngareuneuhan dia we di Sukabumi. Nya, Pak. Heeh. Nya nya. Nya. Boga budak lalaki di Sukabumi. Nya, Pak. Bukna keriting. Nya kitu, Pak. Kuliah di Bandung ayeuna. Nya, Pak. Heeh. Geus kitu sia ngareuneuhan deui urang Cimahi. Oh, nya tilu we, Pak. Nya, Pak eta. Anakna lalaki. Heeh, Pak. Heeh. Geus kitu sia ngareuneuhan deui urang Banjaran Bandung. Hah? Eta eta heeh. Anakna lalaki. Nya opat, Pak. Heeh. Geus kitu sia ngareuneuhan deui urang Majalengka. Nya, Pak. Heeh. Jadi sabaraha hiji nu direunahan ku sia? 5, Pak. Awewe. Nya awewe, Pak. Heeh. Anakna 7. Genep, Pak. Genep. Genep. Sia mikir teu? Dipikir, Pak, mata kitu oge. Da tuh. Sia mikir teu? Maksudna kumaha, Pak? Pak, maksudna kumaha? Ari sia kunaon ngaku urang Sunda gawe nganyeri awewe Sunda? Henteu, Pak. Teu saha. Saya itu menyayangi, Pak. Menyayangina kumaha? Eta, Pak, nya pan eta gaduh. Lamun menyayangi itu merawat, menjaga. Bu, setelah menghamili bukan kau tingali. Ya, ya dah, kumaha da? Menyayangi itu begitu, menyayangi itu selamanya. Selama tidak berpindah ke lain hati, apalagi ke lain body, itulah tanda sayang.